Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah orang tiasa patepang dangun di dina acara dongeng Sunda Garapan Sisma Bakekok dina acara anu maneh di channel anu maneh nyata Sisma Bakekok oke. Dina dinten ieu orang midangkeun dongeng jejerna ngalalana karya Sisma Bakekok. Dina dinten ayeuna teh bagian kaduana insyaallah urang dipajeng. Kumaha 7 juta nananya nu satrasna? Mangga urang Bandungan awe ku sadayana. Tung ah. Waktu dina poe harita geus cedek rada beurang sekitar jam 11-an mobil geus pertengahan antara Bandung jeung Tasik. Mobil nyemplung harita mobil elap anu ditumpakan ku Margan jeung Neng Yuni. Sanggeus nepi ka parapatan Bandung, ke perbatasan Bandung maksudna, nyaeta di daerah Cicalengka. Harita mobil minggir asup ka hiji restoran anu biasa dipake eureun ku para supir-supir ngadon istirahat dahar heula bangsa supir-supir elap di dinya kabeh ngariung. Harita kabeh penumpang taruru nepus puguh anu ngompol tea anu rek dalahar tea kaasup harita Neng Yuni jeung Margan. Ari Neng Yuni harita pok ngomong ka Margan. Kang Morgan waktu anggelayu abdi pentas lapar yeuh. Mangga kalarasan akan ngopi ngucu lapar yeuh. Tadi dah sarapan teh sakedik di bumi teh. Mun atuh hayu. Cuk Neng Yuni, bari teu asa-asa metot leungeun Morgan. Atuh puguh we Morgan teh ngarasa kaget jeung hatena tagih hibur teu puguh rasa. Sabab kakara harita pisan leungeuna digandeng ku anu jan sakitu gelisan cunitna. Sabes kitu duana arah rasuk ka rumah makan tap nyokot piring masing-masing ngalas masing-masing. Da memang kitu kaayaanana di daerah dinya mah kudu ngalas masing-masing. Ari Morgan tina ngalas nate harita ngagerentes tina hatena. Ah aing mah asal dahar we da ngamahi-mahi ieu bakal bisi temahi cek Margan harita bari nyiuk kana sayur anu geus disadiakeun di dinya ditambah we meureunan aya sambal jeung asin tambah lalap. Ari Neng Yuni harita ngareret kana alasan dicepeng ku Margan. Barang ngaret katingali alas anu Margan kacida pisan sederhanana. Pok harita Neng Yuni ngomong, Kang manya jeung kitu hungkul sok atuh sareng ieu ya, samikeun sareng nu abdi. Cek Neng Yuni harita bari namahkeun daging gepuk anu aya di dinya kana piring Margan. Pok Margan harita ngomong, aduh atos lah teu kedaki kituan nyawios we atuh Kang eta mani sareng nu kitu. Ah dari akang mah terus biasa tuang sareng nu kitu terus biasa akang mah. Ceuk Margan harita bareureum lantaran rada era oge ku Yuni anu memang merhatikeun kamanehanna. Atos ah sok ditambihan naon wae. Harita ku Yuni direbut piringna plak ditambahan ku deungeun-deungeun sangu anu memang mahal jeung bergiji. Sawah jeung alas manehanana sanggeus kitu alas anu Margan ku Yuni dibawa kana meja anu pangtukangna geus puguh meja anu araraya di dinya mah geus pararinu. Gek Yuni dieu ai Margan harita ngicrik bari bengang bengong sapa manehna ngarasa bingung. Nah aya awewe bager-bager teuing kitu pikirna. Gek harita oge Margan dieu di hareupeun Yuni pareup-hareup. Duh jadi asa tiraos ya Rikiu teh
cek margan harita bari neuteup ka Yuni. Ari Neng Yuni diteuteup ku margan semacam kitu. Hatena dardikduk tepuguh rasa. Hate Neng Yuni ngagetar diteuteup ku margan. Renyana atuh. Margan mah sanajan urang kampung. Irung bangir, awak jangkung sembada. Pokona mah sahawayan ningali margan tangtu awewe-awewe bakal kayungyun. Nya kitu deui Neng Yuni. Tut harita Neng Yuni kabeunangan ku kedukna rasa asmara anu nyaliara. Harita pok Neng Yuni ngomong dina hatena. Nya kunaon atuh aing? Saeus ningali tutukna. Kang Margan, nah aing jadi ratu kieu. Ceuk Neng Yuni harita bari baluar balieur. Ari Margan ningali tingkah Yuni samandeum kitu, imut ngagelenyeuk. Pok harita ngomong ka Yuni. Kunaon manawi? Eta mani baluar balieur kitu. Kebeg harita Neng Yuni ditanya samacem kitu. Anu pikiranna keur kumalaya ngakebeg. Entuk. Ieu ngemutan ieu. Tadi aya saeun ka kantun. Ceuk Neng Yuni bohong. Anu puguh mah keur ngemutan margan. Oh, nya atuh sok urang tawang teh. Duh. Cek margan harita bari ngahuapkeun sangu anu geus memang siap disantap. Kunaon atuh hate aing? Asa ratu kieu. Ieu cing ngadadak nu tadi lapar teh jadi asa wareg kieu. Ceuk Neng Yuni harita. Paridahana cuman cemen. Anu tadina memang katingali lapar. Tapi ayeuna siga anu teu sumangat. Harita margan ngareret ka Yuni. Neng. Nyaya naon atuh? Nah salira teh geuningan tuangna mani cuman cemen kitu. Sok carioskeun. Nah ka kantun teh ka kantun naon atuh? Nah ka kantun barang berharga atuh napi naon? Ceuk margan harita bari neuteup deui ka Yuni. Atuh teu sapira. Keduk. Katonyok diwae ku hatena margan Yuni teh. Meh ngajengkang atuh ka tukang. Henteu Kang, biasa wae. Ceuk Yuni harita bari buru-buru dahar deui. Ameh teu katingali gugup ku margan. Nya atuh nuhun apeminteunna naon mah. Sok atuh engal tuang nasi ngerampus deui ame sehat geura. Ceuk Margan harita bari manehna oge ngalanjutkeun deui atuh napi neruskeun deui daharna anu memang beuteuna karasa lapar. Sanggeus sagalana beres sakabeh penumpang harita naik deui kana kendaraanna terus neruskeun di perjalananna nuju ka kota Bandung. Mobil harita nyemprung ke kota Bandung anu kabeneran tina poe harita jalan anu biasana macet jadi teu macet kulantaran meureunan waktuna libur. Mobil harita teu kungsi lah geus nepi ka jalan Cibiru.
terus asup anu ka jurusan Cicaheum. Mobil hari ternyemprung terus kebenaran bahwa penumpang anu turun, jadi mobil teh cepat nepina ka Cicaheum. Heuleut sawara waktu mobil harita geus parkir asup di terminal Cicaheum. Jurut kabeh penumpang turun anu ka kaler anu ka kidul ka tujuan Sewang-Sewangan. Ngan harita aya dua jajaka jeung manoja anu memang ting carileung. Sing horeng teh Morgan jeung Neng Yuni. Pok harita Neng Yuni ngomong ka Morgan. Kang, kumaha bading jering ka abdi moal? Ari Morgan harita nemala. Rupi nama dina dengan ayu nama teh cantiasa, Neng. Insyaallah iraha-iraha karena ya alamatna kek ku akan dihubungi. Cek Morgan. Akang teh yakin ayeuna tuh bade teras ka mana? Rupina mah akan bade karerencangan heula. Da pantos janjian sareng rencangan. Engke pami aya naon-naon mah akan insyaallah nelpon ka nya. Ngabaran ka Neng. Sanges duanana sepakat harita Neng Yuni nelpon duka nelpon ka sahana. Kan anu jelas tekung silila harita katingali rentang-rentang aya mobil Mercy asup ka jero terminal. Jerut harita penumpangna turun, supirna turun, terus rengkuh di hareupeun Yuni. Neng, mari uih ayeuna. Hah, sumuhun mang, hayu atuh. Ari Yuni harita melong ka Morgan. Kang, yakin bermal ngiring ka abdi heula? Sanes waktu sawai geulis. Neng. Cek Morgan harita bari nateuk. Kap harita Yuni nyekel reungeun Morgan. Anu tis dipaparaket bangun mung paleupas jeung Morgan. Kang, abdi bari angkat heula atunya. Ya panginten bilik diantosan ku mama sareng bapa di rorompok. Cek Neng Yuni harita. Bari ngomong kitu teh leungeun mah tetep wae nyangkol dina leungeun Morgan. Mangga atuh Neng. Sok atuh. Sok geura angkat. Yos akang mah dangke jadi jemput ku rencangan. Oh, mohon atuh Kang, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harita Neng Yuni ngalangeor asup kana jero mobil anu memang geus disadiakeun. Dijemput ku supirna Neng Yuni. Ari Morgan harita nangtung ngajetem. Ningali anu init ningalkeun dirina. Sanges mobil Yuni anu ditumpakanana teu katingali di ka Morgan. Harita Morgan leumpang ka sisi terminal. Tekung silila aya motor nyamperkeun Morgan. Sing horeng eta motor teh pemotor babaturan anu Morgan. Waya kumaha datang ye, Bro? Cek babaturan anu Morgan. Kakarage josan euy. Cek Morgan harita. Sing horeng eta teh Hasan, babaturan anu Morgan. Hayu atuh. Mempeng beurang keneh, urang langsung ka pagawean we nya. Oh nya, hayu atuh. Kecelak harita Morgan naik kana motorna nuju ka beulah kulon. Sanges nepi ka kontrakan anu babaturan Morgan. Harita bus duanana arasup. Morgan cucul-cucul nyimpen kantongna anu memang berat ku pakaian. Hampurasan euy. Teu moana naon da. Urangna ge soalnya ada rusuh di itu nage cing dauh dan naon tuh dah. Nyukun bay atusan eta gan di dia pan loba asal buka duit macam meuli.
cek babaturan anak marga narita. Geus tarcan cuan. Geus tadi di Calengka. Wah, biasa euy, dari Calengka. Nya da memang karena salah perpisah tadi teh jadi mobilnya nyimpang heula kebenaran deui. Nya kepaksa mimi udah hari dinya. Cek marga narita. Sanggis kitu duarana upak ngobrol. Ngobrolkeun perjalanan hirupna. Ngan margan mah teu ngobrolkeun masalah papanggih jeung awewe nu ngaranna Yuni. Sanggis kitu waktu nyedak ka sore. Gan. Sakeudeung di magrib. Magrib pisan. Kumaha urang ka maracik geuh? Nyahayu, belah mana masjidna? Tarik ke tiarep. Ayo ah. Sekedeng deh ke maghrib ya. Orang tiaya nawe ke maghrib na. Nyahayu. Kudu di ditu. Ayo cahaya gitu. Ayo, temannya masjid dua cahayaan. Ayo di ditu, ayo. Sangat segitu, dua nana hari tamara rake sarung. Cut, ini ningalkan kontrakan anak. Nuju ke masjid anu memang pang deket na tidinya. Sanges tepi harita ke masjid kabeneran pisan nepi teh pas rek adan culang cileung harita Hasan neangan ustad nusok biasa adan tetela eueuh can datang kan tidinya adan atulah eueuh ieu tukang adana. Sakeut ayeuna geus magrib yeuh, lobatur mah geus tingkolowok aradan. Nya atuh. Harita Hasan ngahurungkeun spekerna. Tagis buku apa lah Hasan mah da memang sering ka masjid eta. Harita Morgan siap-siap arek adan. Kalau buung harita Morgan adan anu sorana memang halimpung da kulantaran Morgan mah memang dididik di tempat pengajian anu memang teu jauh ti imahna nyaeta pasantren di daerah Ciamis. Atuh pohara sorana teh katingali karasa kadenge ngeunaheun ngakeuleuk. Wah mane mah sora masih kene alus euy tibaheula. Wah pokona mah yahut teh pokona mah ceuk Hasan harita nepakan ka Morgan anu memang kataji ku sorana anu memang geus apal. Hasan mah yeun sorana Morgan teh memang hebat gitu. Biasa we mah eta sah harita nungguan Pak Ustad datang paripu pujian. Pok harita Morgan ngomong, Ustadna kemana tuh Pak Ustadna? Nacan kadiwainya. Lamun kitu mah maka buru atau waktuna kulantaran waktosna kabujang seek. Mitra-mitra kaum dangu sadayana waktosna kabujang seep cak atuh urang tuna geura dugi ka dieu carios ngalalana insyaallah dina dinten enjing urang diteraskeun deui dina bagian anu katiluna. Kalayan ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.